nangyari niya? Ang mga tayo ng pamilya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allahumma sholli ala nuril anwar wa sirril asrar. Duh, Mang Ahmad. Da Mang Ahmad mah jalmi bageurnya teh nya. Muh, Neng. Sanajan dihina-hina kopeah beureum oge. Tapi tetap sabar we, Mang Ahmad mah. Muga-muga we dipasihan rezeki nu ageung ku Allah. Sanjing selamat banget. Tapi tidak aku mau jadi kiai. Sing selamat. Nomor bapak teh kawaras ieu ya Allah pina ku pembangunan mugia we sepuh teh aremut keneh ka Anwar wasiri dio asor khawatir ya kil. Assalamualaikum. Pesaban we Pak, maaf. Boro-boro kami bisa mere, kami ge can dahar ti kamari. Teingatan ieu kolot. Punten we Pak, sanes bade menta-menta. Pan ieu teh anak bapak, keur aku hilap deui. Ieu teh Ahmad, Pak, name mulih ti mah santren. Si horeng teh dia Ahmad. Tuh, Mat, cek dewekin naon. Mending kereh ngusep, Mat. Eta sia diajar ngaji kurang lebih 18 tahun naon bebenangan dia. Ini temawa caung orang-orang acan. Mending ngusep, merengis loba dia lauknya. Coba eta dia karaka asak puluh menit berem. Daripada gitu mah mending dia balik deh ka itu ka pesantren. Ayo balik-balik ke pesantren. Mentong ngajedong di dieu. Naon dia mau guna di dieu ge? Gusti. Enda. Abi ka Gusti Maha Kawasa
Moga-moga balikin emutan anak kaindunging bapak tinu teu bener jadi bener. Alhamdulillah, nimu masjid. Ya, ke tempat istirahat mah. Asyhadu an la Mana kau teh? Asa anyar pinanggi? Abi teh nuju ngumbara, Bapak. Beuh, ngumbara mana teh, Jang? Geus tuang acan mana teh, Jang? Teu acan, Bapak. Sekedap, Bapak nyana kala tuangnya. Sok sok jang tuang heula lapar merenya mana teh. Masya Allah Bapak, tuh Pak izin Pak kami teh Pak, hatur nuhun pisan Bapak. Sami sok cing. Nama Pak Abi ditampi ya tuh. Bagea Bapak kata hampi Gusti. Nya sok mugia irungan teh jeung berkah Kang Bapak. Amin ditampinya Bapak. Sok cing badak jang, aduh cing badak tuangna. Apunten we, ya saya ayahnya. Jak mohon Bapak katampi. Cing gede milik. Amin. Hampura ya saya ayah ti bapaknya. Cing soleh hidupnya. Katampi Bapak. Mohon Bapak kata hampir segala rupa. Mohon. Ayeuna abdi bade pamit Bapak. Mohon mangga. Hapunten nya Bapak teh tiasa nyukumakeun. Ieu ti Bapak kanggo hidup. Aya genep rupiah. Jika Allah Bapak. Mohon mudah-mudahan ieu tiasa ngabantos ke di jalan nya. Amin. Mudah-mudahan kangge cing sehat nya. Cing gede milik ujang nya. Amin. Mangga Pak. Kada di jalan nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
akan diajar. Kamana ya aing balik? Pan aya acis ieu teh 6 rupiah pamasya. Ekijen langgar we, meureun bisa dipake paranti sare. Kamana ya aing balik? Rek balik dewe ka lembur sorangan. Sanajan bapak jeung indung ngeuweun ka Ahmad ge. Aing bingung kaya kira kue tanya tuh Aron jeng jagong diwai katanya sebuah hakan dan aing bingung kaya wah udah sampai kira usaha kus air apa yuk hakan jagong Aron yuk bujang-bujang bisa mematahan batur kalau sorangan ge cenek dari sholat acan. Lagi maklum we. Da puguh kosong keneh tina didikan agama. Dia naon gak cedok didinya? Naon dia didinya? Ayo ngeten narima budak kos dia. Ayo mantok. Oke jangan mantok buruk. Cepat ayo pergi ke dia.
Si Ahmad eta kenyin kandang naon? Kenyin kandang hayam paling ge si Ahmad mah. Tehnya ternau di jero kandang ayam teh. Coba tukang intip kenaon si Ahmad eta. Rek nyobaan. Ku ngaing di teang lah penasaran. Kejadian kelaparan, makanan sama, tapi keti nongeng-nongeng, ayah. Kudu kumaha itu si Ahmad. Piraku, sate. Gusti, nenda abdi ka Gusti. Mugia ngahampura dosa abdi, sareng ibu rama abdi. Nari yang jatuh ini.
indah kabur.